Sajuran iki tu di Nararaga Nyinglar Kabongkaran nalika imah warga ditalingaken mudik, Kapolrestabes Bandung nyayagakeun pos pengaman di 30 kecamatan di Kota Bandung. Pihakna nyorang koordinasi jeung Kabiskunsibmas Katut Jamisna pikeun ngadata imah anu kosong kukituna bisa dijaga leuwih gemet mangrupa patroli polisi TNI tepi ka petugas keamanan sejenna. Nalika diwawancara satu tas apel gelar pasukan ketupat Lodaya 2018, Kapolrestabes Bandung Kombespol Irman Sugema nandeskeun minangka tarekah pikeun nyinglar lampah karaman anu ngagasab harta banda ti imah warga anu ditinggalkeun mudik, pihakna nyayagakeun pos pengamanan di 30 kecamatan di Sakuliah Kota Bandung. Lilantik itu pihakna ngalakonan koordinasi jeung Babin Kamtibmas Katut Babinsa pikeun ngadata imah anu kosong lantaran ditinggalkeun mudik. Yang pertama kami sudah mengaktifkan kembali pos samping di setiap masyarakat. Kalau yang ada di kompleks perumahan itu ada security pengamanan dari Satpam. Tapi yang di rumah-rumah biasa masyarakat ini perlu kami sudah menyampaikan kepada Babin Kamtibmas untuk nanti melakukan koordinasi dengan Babinsa untuk mendata sekaligus mendapatkan informasi rumah-rumah mana yang kosong untuk melaksanakan kegiatan patroli. Kapolrestabes ngajamin keamanan saban imah di Kota Bandung. Kukituna masyarakat bisa jongjon nalika mudik kalemburna sewang-sewangan. Budi Hartati, Bandung TV.